inung siah sakali deui. Asih tatawa. Tuna minum nenek tong susu. Alah, lamun nyebut susu curiga ieu nini-nini. Muslim atau pakai ieu? Ah, sieun nu nini-nini. Sabab aya kejadian di Garut aya nu maot. Eta pamuda kawin jeung nini-nini. Da isukna jengker. Sing goreng teh nyedot susu nu kadaluarsa. Sieun. PRW geuneuh. PRW. Beakeun teu tanggung jawab sieun jengker. Sieun jengker. Kadaluarsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad al-fardhus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad alladzi rafa'a as-samawati bighairi 'amad khalaqal insana fi kabad. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala qabrihi fil kubur wa ala li wa sabi wa sallim amma ba'du. فيا أيها الحاضرون والحاضرات اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. وَقَالَ نَبِيُّ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ الرَّحِيمُونَ يَرْحَمُهُمُ الرَّحْمَنُ ارْحَمُوا مَنْ فِي الْأَرْضِ يَرْحَمْكُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ. Hadratul kiram, para kesepuhan anu kupribados dipihormat, oge Bapak RW anu kupribados dipihormat, nyonong Pak RW na nyonong mana Pak RW ala Banser. Waduh, alhamdulillah gantungaken ya Pak Banser sing panjang umur sing sehatnya sing panjang umur tapi kapoe kiamah. Ibu-ibu kabeh ngesmararan sesa sorangan culang cile. Siap mahal baik-baik banyak umur balik misalnya bisa ngomong-ngomongkan maaf. Oke Pak RT anu sami hadir, mana Pak RT na? Ayo Pak RT ayo. Oh, alhamdulillah. Doakan Pak RT oke sing panjang umur ah. Amin. Tapi kapoe kiamahnya. Bukan naik jabatan ya, Pak. Oh, iya. Doakan sing naik jabatan. Kudu dua pemajikan anak. Ngan siap-siap dicekek heula kudu sapa. Oke, sadayana para alim ulama ajengan ustad kiai ulama setempat anu kupribados dipihormat. Pamugi urang sadayana wasilah mumpun ngariung dina ieu tempat sejak takdiman wa takriman li maulidin nabi sallallahu alaihi sing janten ka aku umatna kanjeng nabi. Amin. Tah kitu atuh pamit. Urang sasarengan sadaya. Shalallahu salamullah ala rasulillah. Siap ibu-ibu urang teh? Siap. Siap nu paling itu siap? Siap.
Cik, ibu-ibu bola. 1, 2, 3. Salatullah. Sakali sur kanjeng Nabi maka Allah baris mere ka anjeuna 10 rahmat dihampura dosa panjang umur sehat rezekina barokah anakna soleh sareng saleha salakina bageur teu hayang nyaho ka kiamatna bojo mah mun salaki geus mulai luar leor jiga or berarti lamun resep keluar leor neangan pamajikan anu anyar eta teh oh berarti salakina orang. Cila kapan disebut orai ini kurang yuk kurang dia madu masa Allah kesalaki nyebut oh nangis kagok disebut orai pak lanjutkan itu dah sahur kanjeng Nabi lamun maca solawat ka kami 100 ka maka Allah baris maparin rahmat sarat 100 ka rahmat nawai eta mah rahasia Allah lamun mah aya jalmi sadintenna atana pisa wengi maca solawat ka kami 100 kali maka Allah bakal maparin rahmat sare 1000 kali. Nah, sahur kanjeng Nabi lamun mah aya umat kami istiqomah sapoe sapeuting maca solawat 1000 kali maka wajib keur anjeunna asup ka surga. Jeung Ibnu Taimiyah mah surga lain ke di akhirat hukul bahkan di dunia ge surga na bakal dibi malahan dina keterangan anu hadis nu lain mah kieu ye. Man sholla alayya alfa marratin lam yamut hatta yubasharo lahu bil jannah sing sahajal ma'anu maca sholawat ka kami 1000 kali lam yamut hatta yubasharo lahu bil jannah sehingga moal wakan dicabut ruhna eta jalma kecuali ditemongkeun heula tempatna di surga. Itu teh asal istiqomah dae unggal poe 1000 kali. Sahur Ibnu Taimiyah surga telen di akhirat kumpul di dunia ge dibikin. Naon sanata? Lamun mah ibu cita-cita hayang boga anak jadi ulama, moal waka dicabut ruhna urang sadayana satungtung bakal ningali jeung nempo budak urang jadi ulama. Pak RT hayang naik pangkat darajatna. Moal waka maot si RT satungtung pangkatna naik heula. Syaratna istiqomah unggal poe 1000 kali. Selawat. Siap RT siap. Lamun mah RT cita-cita hayang boga pamajikan dua moal waka maot. Siata. Satungtung laksana. Ngan pamajikan anak oge ngatoan. Gusti semacam oke abi we hungkul ta malaikat bingung mana heula cenah ieu anu kudu diijabah nu panglobana bakal diijabah mah kitu siap Bu siap keun bae atuh Pak teu kudu hayang nama hiji oge moal se paling lainnya hungkul keun we engke di akhirat Pak hayang loba mah moal 2 3 4 bahkan ku Allah bakal dibere 4 Tele 47 pun. Siap makan.
di surga mah 70 bidadari tema juga abebean mah jadi alam dunia. Binang dipake teh kalakah raja. Ha? Ngeusweh engke hayang boga loba mah di surga. Leng sia 70 bidadari. Lamun cikirna saur dina keterangan ditolongkeun ka alam dunia. Lelaknya ieu caang kabeh matahari bakal pareung kuserapna cahaya eta bidadari. Di surga mah Heng 70 bidadari per bidadari nate 2 susun dikali 70 140 susun unggal kue ngamilu nusu penyem nusu si RT masalah makanan RT siang kudu naik jadi ahli surga. Itu makanan tong ayamnya nunggu kewe di surga si warang nyusu itu kan kumasuna RW RW mahese asup ke surga naun sababna sampai hiji pemajikan anak RW hiji makanan hisap kumalaikan RW sabar mana pemajikan hiji nah malah tengaji nyeraun kitu malaikat kan dina Al-Qur'an teh pangki huma tobala kumasna wa sulasa wa ruba'a langsung taboga pamajikan teh sanga 2 3 bahwa opat leung hiji langsung kana 2 3 opat kitu tah nah sanes maneh tetep hiji sieun pamajikan disiksa kana sawe musri sieun pagawe maneh sieun ngaku ku Allah asana maneh jeung sieun pamajikan siksa makanya tong sieun ku pamaji pas balik ka imah heueuh teh sieun kasea balik ngaji teh langsung ka dong kasea nah surah seuri Pak RW jiga nu heueuh hayang dilayukeun ka Jokowi yeuh nonton di lalajo ya oh Pak Ganjar nonton Muhaimin nonton Prabowo ge nonton alhamdulillah gitu dah nah hampura ke ibu-ibu mah moal dipasihan 70 lamun di surga naon atuh Pak Ustaz ieu we anger si bapak ngalici heng aing mah sudah salah kita hidup selamat hidup ieu we ibu mah moal 70 nah anehna caroge ibu eta ge lamun jadi ahli surga. Anehna caroge penghuni surga di saat ayah angin surga ngahiliwir nepak ka caroge ibu kontan harta kena rubah pamenteu caroge jadi leuwih kaseh ayah hiliwir leuwih kaseh ayah hiliwir deui jadi rama irama. Wah ibu teh seunah keur di alam dunya teh osok ningali si sahrukan tinggal ngadoa eta mah ka hiliwir jadi sahrukan sajam sakali kumaha ibu mah ngan bingung pas ibu ingat ka mantan mesti aya mantan abdi mah heula ingat ka bayang-bayang calon abdi teh jadi mantan makana aya lagu ngadeg jadi ingat ka mantan hararepeh geus teu harapal teh kan kami 17 Agustusan ini masuk narangap dangdut masuk narangap dangdut masuk astagfirullahaladzim yang ayo nama tak geningannya masa Allah masa hiburan komo elang dangdut gening terviral punya hanya dia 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 hanya di pura-pura ke apa jadi imah nama di WC kata nyanyi kata nata aslinya tara tara kan tara karaokean aduh ah tapi dia orang online ya online tuh
Nikmatin saja. Kan ayah keterangan, Ci, biaya umroh ayah sabaraha? Minimal senayan 28 juta, ayah nu 35 juta, ayah oge anu 40 juta. Hengkeur mahal teh, nyium Hajar Aswad teh diperebutkeun umum juta-juta jelema. Ratusan ribu jelema ari Hajar Aswad dan hiji. Makana bagja keur ibu mah. Saur Kanjeng Nabi cium we panangan caroge sarua eujeung nyium Hajar As. Kabeneran salakina oge hi. Hideung tah geus aya teu kudu jauh ka Arab. Si mineng we nyiuman leungeun salah. Kitu. Araah. Yeuh nama tos dibahas. Aduh aing. Sing tarik atau RT mana bojok namanya Cik pulang tina pengawasan bakal nyium itu kecaroge gitu eta teh cacak-cacak nyium panangan pulang nyium pipi ujung taran gitu bade mual gitu kecaroge bade sedengkeun pahala nyium Hajar Aswad. Hajar Aswad bakal jadi saksi engke di akhirat. Di saat kurang kerbingung lawang ka surga mah surga teh kalas bisa jadi melaan ka urang ku sabab pernah nyium Hajar As. Makana bajak keur salaki anu hideung kitu. Tah, keur ilmu makana caroge supaya di alam dunia hideung di akhirat mah moal hideung. Makanan abrinkeun ka masjid sing getol ka mas sing getol sing ri sing minang remen angkat kana pangan ngajian makanan pinuhan masjid pinuhan madrasah hadir kana tempat pangan pangajian kitu tah insyaallah bakal heran. Kan ayeuna mah herangna teh ngadon herang bingung jeung lieur mikiran pamajikan eta mayaran ka Bang Emok. Tuh, nah. Dataran. Aku berjanji. Janji apa teh wae mayar lieur eta teh mayar di budak-budak lobaan. Aduh. Wah, RW na minuan. Alhamdulillah. Tah geuningan kitu abringkeun ka mas. Ka masjid abringkeun. Tah atuh ayeuna momentum ieu urang sajata di manwa takriman kana Maulid Kanjeng Nabi Muhammad. Aya opat keterangan anu ku urang kedah diyakini naon sababna urang leuwih percaya keneh ka Khulafaur Rasyidin daripada keajengan-ajengan atau ulama-ulama di zaman ayeuna anu ngateu meunangkeun muludan. Aya anu seuneu nyebutkeun muludan teh bid'ah aya. Eta lamun aya anu nyebutkeun ustad keun wios tapi urang gaduh keterangan Khulafaur Rasyidin Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Cik leuwih percaya keneh ka Khulafaur Rasyidin anu opat katawa atawa ustad anu ngalarang muludan. Kudu percaya keneh ka Khulafaur Rasyidin. Kumaha saur Sayyidina Abu Bakar? Man adoma li maulidin Nabi ya sallallahu alaihi sing saha jalma anu ngamulyakeun kana kalahiran anak Kanjeng Nabi. Saur Sayyidina Abu Bakar kana rafiqi fil jannah. Maka bakal bukti eta jalma anu ngagungkeun ngamulyakeun kana maulidna Kanjeng Nabi bakal jadi batur kuring engke di surga. Hoyong dibaturan ku Sayyidina Abu Bakar hoyong. Makana setiap muludan kedah ngagungkeun kedah ngamulya
itu terang. Cik, pada percaya ka Sayyidina Abu Bakar atau ka Ustaz anu ngalara? Percantan kene ka Sayyidina Abu Bakar. Kumaha saur Sayyidina Umar anu kadua man angka qadir haman? Sing saha jalma anu ngaimpakeun sanajan sadirham receh lamun urang mah 1000, 2000, 10000, 100000, jarang urang mah 100000. Sok lamun impak eta kencreng ngalewat punten. Ya. Dina dompet aya 100000, aya 50000, aya 20000, 10000, jeung 5000 anu lecek. Cik, kan masuk kana kencreng mah. 5000. Tapi saur Sayyidina apa rek mah? Nya kopi, konya. Kopi. Serudut dah sekali. Tos, lanjut ke dugi ka mana tadi teh? Kecleng. Cek Sayyidina Umar mah lamun aya acara kulu dan terus urang ngiring iuran. Sayyidina Umar mapagon ahyal Islam sanajan 1000 2000 sakara 2000 teman-teman eta geus sarua ngahirup-hirup agama Islam kan disaruakeun dipangkatkeun jeung ulama. Tah makana ieu ngiring aliuran ieu ngiring alhamdulillah anu acan sok buru-buru kabar kita ieu buru-buru anu acan. Tah sanada abdi mah nembe gejol langsung ge kecil ngiring naos tah wayahna uihna tong langsung uih kudu ngasaan heula makan. Lamun teu ngasaan makan teh aya makan teh sanggup teu aya sanada tah mun teu makan bisul dina bohong. Makana kedah tuang heula ya, makana ieu teh sumangat jiga teh mah cerita mah atos teh mah acan. Tuang heula wae kitu Pero we be semangat bade ayeuna bade engke Ibu engke wae kok pedean jiga narik di bere wae tos kitu tah kitu geuningan kahargaanana. Nu katiluna saur Sayyidina Utsman man anfaqa dirhaman ala qiraati maulid Nabi sallallahu alaihi sing saha jalma anu infak sanajan sadirham sanajan receh nya diinfakkeun terus dipasikeun ka jalma anu maca. Anu maca bar janji maca sejarah sirah nabawiyah ka ibu tadi anu maca berjanji abdu diulim la bismillahil aliyah Allah مستدر فيض البركات على ما أنا له أولاد الله عليه أوران تأميلو أيوران terus anu maca berjanji sirah nabawiyah eta diberet urang sanajan perak dua perak kumaha saur Sayyidina Utsman bakal dicatet eta jalma menang pahala sahih miru perang perang Badar sareng perang Hunain. Alhamdulillah. Itu tuh makanya anu acan buru-buru Pak RT buru-buru keluarkan Pak RT teng nyumput minimal mah atuh RT mere-mere kok biasa nama lamun kopi datang osok ejeng su susu RT susu na acan datang susu na acan kan kadengeun ku RW ah tuh RW na ge bawa kacalik sunam senyum mah doakeun ku abi sing bisa nyanung ya nyanung padamelan ka RW ke rumah pamajikan galak nyanung bah hudang sare teh hudang deui da dipuncit ku pamajikan nah bari ulah ilik ka pamajikan jiga teh beueuh tos tah kitu saur Sayyidina Utsman mah saur Sayyidina Ali nah man adzama maulidan nabi ya sallallahu alaihi la yakhruju minad dunya illa bil iman urang saur Sayyidina Ali anu osok ngagungkeun kana kalahiranana Kanjeng Rasul
moal dicabut ruh na urang kecuali bakal mawa iman eujeung is alhamdulillah kitu tah rugi ibu lamun urang ngantunkeun teu mawa iman eujeung is sanajan imah gedong bra bri bro bro sagala aya lubak libuk seueur lebokeun ngalayah di tengah imah seseuheun namrud di ditu di dieu ah mobil mewah usaha eukeur pamajikan teu kolot-kolot ngarawai saleleger jiga urang dieu meni garulis alhamdulillah ieu teh barokah muluk kitu tah meunahna di NU mah beu seutik-seutik di NU mah atuh dadahar leres bu so mulu dan dahar rajaban tahlilan syukuran geuningan dahar geungan nya makana imune ara ragung kila lintu urang dieu alhamdulillah masyaallah geuningan makana tong kaluar teh NU istiqomah. Siap-siap? Siap. Naon sababna moal kurang tua? Saeutik-saeutik da? Sok dibatur hayam maot aya nu sok mangabagikeun dahareun tara. Ngubur nanti juga uci. Tapi doa-doa genah. Ih, naudzubillah min dalik. Kade. Makana ibu, bapak, punten dia nu sami hadir. Hoyong teu urang di saat engke ngantunkeun alam dunya. Urang dikuburkeun ku budak. Jika nguburkan kucing, hoyong teh, bas diluluhan, jocul weleos dari doa-doa kun acah, hoyong teh, tah lamun mah alim urang dikuburkan jika satu wayah budak urang abrikan kapasan, kapasan tren kudu ngerti agama, naon sababna hampura. Sanajan sekolah tinggi SD, SMP, SMA tepikeun ka sarjana perguruan tinggi tepikeun ka doktor, profesor hampura cara ngurus mayit mah lain di sekolah tapi di pasar di pasantren. Nah hari dong ibu di saat misalkan ibu diibahkan ke budak dateng ngaji teh ya bingung kumaha inung aing ieu cenah di mandiana dipanggul ka Citarum dilelep-lelep daek henteu. Wih, bingung sena Citarum mah loba sampah sena geung hideung. Nya terkotor sena bingung eta budakna kumaha ngamandian indungna dibawa ka seti motor tempat cuci motor disorot. Daek henteu. Wih, makana pasantren. Abringkeun ka masjid ka madrasah. Abringkeun ka Pak Ustad, ye Ustad RW, cenah bisa ngaji. Da bahagia atuh budak anu bisa ngaji mah. Kumaha? Saur Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dina kitab Hawilil Fatawa juz kedua. As-shadaqatu ba'da dafni sawabu hayya boko ila sab'ati ayam. Ye lamun mah sedekah osok sedekah lamun orang tua ngantunkeun osok anak cucuna osok sedekah osok minimal tuangan kanu ngagalina bere tuangan bere leuteun osok nya tah sedekah ka almarhum almarhumah saatosna dikurepkeun saur Sayidina Umar ya qosawabuha ila sabat ayamin ganjaranna teh bakal tepi karena tujuh poe kitu tah wa sadaqatu bi sabati ayamin yabqa sawabuha ila khamsi wa isrin lamun mah sedekah dina hari ka-7 ganjaranana bakal tepi ka hari 25 kitu tah tah lamun sedekah di hari 25 bakal tepi ganjaranana tepikeun ka hari 40 terus lamun sedekah makana sok aya tahlil matang puluh iya kalian tihindu lain tibuda cok Sayyidina Umar dina kitab Hawilil Fatawa juz kedua gitu
Weh, nu laik yo. Sok Sayidina Umar maka netong percaya mun aya ustaz anu ngomong. Bidah sena eta teh. Weh, mending urang mah percaya keneh ka Sayida Sayidina Umar. Terus lamun sodako, wa sodako tu fi arba'in 40 poe. Fi yaumi arba'in. Ya buka sawabuha ila mi'ah. Ganjaranana bakal tepi kana poe anu kasarat. Makana sok ngadoa atau disebut tahlilan natus. Terus lamun sodako fi yaumi 100. Ya buka sawabuha ila sana. Ganjaranana lamun sedekah lamun tahlilan dina poe natus ka 100, ganjaranana bakal tepi sataun tah sataun teh sok disebut haul. Eta teh cek Sayidina Umar. Wa sadaqatu fi sana tina sataun ya beko sawabuha ila ila 1000 teh naon nya? Nyewu teh. Nyewunya kitu. Itu ta pahingan di urang sok ayanye nyewu ayat cek Sayidina Umar ya tadi na kitab hawilil fatawa juz kadua makana ya lamun masalah nitipkeun sakola lamun salah nitipkeun ngaji cilaka anu tadina bu sedengkeun barokahna saur Imam Tawus seorang tabiin barokah lamun aya anu ngadoakeun hari pertama, kedua, ketilu, keopat, kelima, kegenap, sarang, katut. Kopi ngus ayak susuna oge atos ay. Alhamdulillah. Rokona acan ayak RT. Rokona ay. Kadengil. Siksa saya RT, kaguk edan. Tade, tanyakan ke panitia kudu dami naon. Kitu ta. Saur Imam Tawus, ibu lamun mah aya anu ngadoakeun komo jeung sedekahna disebut tahlil, tahlilan. Ye, saur Imam Tawus barokahna ye, sia sedangkeun fitnah di alam kubur teh keur anu mukmin mah difitnahna teh gonjang ganjing bingung. Baluang di jero kubur nying hareupan malaikat mungkar ujungna ditanya bingung ku bingung-bingung na bu tah loba anu teu bisa ngajawab komo anu maot na keur gapleh aya di dieu anu sok gapleh aso aya di dieu wah astaga mana jelema mana aya keun bae butong dicarekan. Antep daku babaturanana anu sok ngariung gapleh ge sok dituakeun paeh nu kitu. Sok tingali modar sia. Modar paeh tuh didoakeun ibu mah amin. Amin. Makana buru-buru bu urang doakeun anu sok gapleh teh sing tereh-tereh mo. Lain modar mohon ampunan. Aduh pak, kumah ini kita modar ku sepemajikan. Aduh boy, bahaya orang dia matar. Eta salaki di kita modar. Tung tuing. Hari ibunya antar kacar oge. Nah tadi jangan buru-buru sana modar. Hmm? Astagfirullahaladzim. Aneh abah. Itu gedingnya keun bae ya. Lanjutkeun saur Imam Tawus barokahna anu sok tahlil ditahlilan didoakeun komo jeung sedekahna kumaha malaikat teu jadi nanya kusabab aya anu ngadoa aya anu sedekah datang arek nanya deui tahlilan deui hari kadua. Hari kedua, poe katiluna malaikat datang deui teu jadi nanya aya anu tah. Datang poe kaopat, kalima, kegenep, tepikeun ka tujuh tetep aya anu ngadoa. Aya anu tahlil. Yeuh. Akhirna barokahna eta tahlil poe ka tujuh
saur Imam Thomas barokahna bakal tepi ka 40 datang-datang ke malaikat hari ka 40 rek nanyakeun geus kaburu matang ul teu jadi deui eta mangkana engke datang-datang deui malaikat munkar jeung nakir teh hari ka 100 can ge nanyakeun geus teh tahlil jeung sedekah disebutna lah tu sausnya Umar tadi bahkan lamun 100 bakal tepi ka sataun lamun haul terus barokahna bakal sataun engke mah terus unggal taun ditahlilan didoakeun jeung sedek atuh barokah tah urang ge kitu bu makana cilaka lamun barudak teu bisa ngaos cilaka atuh urang nu sakuduna tadi teh nikmat di alam barzah kalaka sibuk jeung bingung ngajawab pertanyaan ti malaikat kitu tah kitu we ti abdi mah ngaos matong dilalila teuing naon sababna geus aya nu heueun kitu kahartos ilu kahartos tos kahartos naon dilalila oge ari kahartos mah geus we nya da geus kahartos pangersa nya kitu we ti abdi malah kumpanjang-panjang teuing anjing mah nya kahartos henteu kahartos henteu omong ngaji jeung nu teu ngarti mah percuma diteruskeun oge anu ieu teu ngarti ah mending geusan atosan wae bu tuh senang entos nyawer ratu RT tuh udah ceng datang ieu ah geusan ngaji teh alhamdulillah kitu tah kieu we ibu ieu kieu ieu atau seberapa menit ya bari sajam sekedap deui ya. Ibu ieu teh muludan niatna teh sajang ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Kanjeng Rasul baheula ka jaman Kanjeng Nabi aya pamana Kanjeng Nabi anu kafir bahkan tesegan-segan ujung balad-balad anu sarua kafir rek ngabunuh ka Kanjeng Nabi tapi barokah di saat Kanjeng Nabi lahir ka alam dunya bunga bungah na lahirna Kanjeng Nabi anjeuna boga amat budak belian dimerdekakeun bakat ku bungah lahirna Kanjeng Nabi bahkan cek salib palih kaol mah diseuna dieyong kitu tah diais ditowakeun saur Kanjeng Nabi barokahna bunga ku sabab lahirna Kanjeng Nabi kafir mung asup kana Islam bahkan rek ngabunuh ka Kanjeng Nabi kusabab bungah lahirna Kanjeng Nabi anjeuna setiap hari Senin di alam kubur diringankeun siksana komo atuh anu iman teh jeung Islam kahartos tah kitu anu kadua na bu punten tong boboraah ngamulyakeun Kanjeng Nabi cacak-cacak ngamulyakeun ulama ku Allah bakal diwaris ilmu jeung perkara anu teu kaharti ku akal bakal mulia hirupna sukses hirupna tinggal budak-budakna bakal calakan bakal pintar bakal cerdas sukses jeung bagja di masa yang akan datang amin aya contoh mah punten pak punten di Bandung teh aya namina Buya Alon. Buya Alon teh dipasantrenkeun ka Banten ka Tubagus Makmun. Singkat ceritana ditarima masantren tapi teu diuruk ngaji. Ku guruna kalakah di piwarang nima eta bak masjid entong pernah saat kuduk tiluh terus. Salami 7 bulan bu. Beurang penting nima da baheula mah jaman nima. Nima terus etabak dipinuhan teureun saat pinuhan deui 7 bulan teureun-eureun beurang jemput di tos 7 sasi dijemput deui kuramana teu pernah diuruk deui da pasantren kiroan apa yang terjadi barokah khidmat barokah ngapa umum maula kanu jadi ajengan
kanu jadi guru turut tumut samina wa atona apa yang terjadi. Abu Ya'lon diwaris dipasihan karomah ku Allah anu kacida ahengna uih masantren dipiwarang imaman jadi khutib di poe Jumaah pas maca Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jamaah sadayana lengah saukur 10 20 batu bahola mangaratus jamaah tepikeun ka silek bakar ku takjub bacaan suara na ku endah-endah na Abu Ya'lon tepikeun ka poho maca Al-Fatihah akhirna kuramana diinstruksikeun jumaahan dibalikan deui. Anu kadua bu di onang ka Banten di piwara ngaos maca ayat suci Al-Qur'an jol der maca Al-Qur'an kiroat makana sayhul kiroat di Bandung Raya kapungkur Abu Ya'lon Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Memikir Allah. Siap? Allah. Nah, lamun kieu lirennya. Siap, siap? Ya. Pecahkan. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Mahaja sugan we aya nu mah proyek ustad da ustad mah ATM pangersa ustad mah ATM artos tilu mau itu makana ada yang meninggal ustad jeung RW alhamdulillah min proyek nya segitu Pak RW. Tuhnya siap sana bener. Aya nu maot ieu aya. Bu, eta Abu Ya'lon nuju ngaos di Banten kiroat sadayana jemaah ngaribu Abdullah di tajub anu pintar bahkan anu bodoh teu ngarti kana Quran. Karomahna Abu Ya'lon tepikeun ka paham ngarti maksudna anu dibaca. Eta teh barokah khidmat kanu jadi guru. Makana kade iya barudak anu dititipkeun sareng ngaji ka masjid ka madrasah ka ajengan kade tong kamelar ka ustad anu ngawruk ngaji da baheula mah jaman baheula sok dijajapkeun abdi teh ku ibu ka guru ngaji bari ngelek hayam bari ngajingjing beas cik ari di dieu kitu atawa henteu Baingan itu hirup langsung susah jang susah gitu makana hampura anu tetak anu untuk peduli ka guru ngaji tamelar gomu ayanu ngamusuhan ka guru ngaji ajengan setempat mah mewah we ngajak gelut jika nanti masyaan hampura tonton kusadayana mun jalma nu kitu ngamusuhan ka ajengan urang lalajoan paehna tingali mual aya nyawaan. Ya. Ih serius. Lamun ayat tepikeun ka ngewa,
kol ngamasuhan ka ajengan ka ustad ulama kiai hampura tingali paehna bakal jeger jeger siapa yang mau geng gitu komo lamun aya di dieu aya nu maot teu bisa dikieukeun kieu we eta talian eta kieu deui buru-buru pa RW lamun aya nu kitu pangersa buru-buru tempelkeun di dia duit nasara 10.000 dan langsung kitu. Tah nu kitu biasana polisi. Aya polisi di dia aya? Aya. Aya. Aduh, si untung eueuh. Eh bapak dewek polisi soalnya. Makana kade eta nu sok kieu wae tah di ibu. Kacaroge dibere 10.000 teu mahi. 100.000 teu mahi. 500.000 sarua teu mahi. Tah sia maot na moal bisa dikieukeun. Kitu. Makana tah entong dibere duit tah ngamain kitu. Teu nancak. Ngaguru-guru budang deui. Kitu. Atuh ibu lain masalah duit atawa ieuna da ayeuna mah serba du. Sing tarik sing tarik. Da ayeuna mah serba du. Itu dengerin Pak RT. Sok kataan bu, meser tiung make duit. Meser acuk make duit. Biaya budak make duit. Jajan budak make duit. Balanya ke warung make duit. Itu Pak RT kurang tarik juga nabu. Makana ayeuna mah sagala duit. Sagala duit tong boboraha biaya hirup Pak RT, Pak RW. Ayeuna mah tong boboraha hirup biaya bahkan maot oke butuh duit. Butuh duit, ha? Jadi muang di mung dikelakeun mu. Jadi hayang dikepalan duit mun maot. Maot. Kan di dieu mah geuningan maot oke butuh duit. Jadi tong didoakeun. Wawalan, nanti buka pasnya ku duit 2000-an sawer. Jadi dia temun mau butuh duit, butuh doa. Nah, tadi mana tarik duit? Orang dia memata duit, aduh. Waduh. Lain mata duitan ibu dah memang reali. Realita sadaya nu ayeuna mah unggal waleh butuh duit. Itu semoga caroge mendengarkan dunya sing tararobatnya sing nyaah ka bojonya bu. Tuh henu amin sana berarti salaki nagalak berarti. Tergedingan kitu. Anu kadua ibu tong babaraah ngamulyakeun Kanjeng Nabi, tong babaraah ngagungkeun Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamulyakeun jeung ngagungkeun ahli warisna. Yo, di Jazirah Arab di Maroko aya namina Abdurrahman Ad-Dabbag. Nya, dicaritakeun dina sajarah bojona teh cerewet galak minta ampun. Pikeun ka beak kasabaranana lamun urang mah. Benar ku benerna dicarekan salah komo ku salahna dicarekan padahal anjeunna teh seorang ulama tapi kontos kakoncara kajana pria kaceluk awun-awun wilayah-wilayah di mana apal Abdurrahman Ad-Dabbag martabat baleungit ku pamajikan loba dicare kitu tah geun bae ngaranna oge bud budak ganeng oge ngaranna bud. Kalamun kolot ganeng berarti budak teh disebut bubu. Itu aya nu ganeng paling dinya aya. Nah, berarti budak. Itu dugi ka mana tadi teh bu? Budak. Abdurrahman. Yo, singkat ceritana di leuweung aya duaan anu musafir tapi anehna eta dua musafir unggal lapar langsung ngadoa ka Gusti nu Maha Suci eta mah tuangeun ti langit turun dua piring da duaan hiji waktu Abdurrahman ada bage bakat ku jengkel daripada kapancing ku pamajikan
makan atau mancing bu kade kasalaki naon sababna lamun mah ibu ngaluarkeun kata-kata 1000 kali bahkan 1 juta kali ceraikeun aing balikeun aing ceraikeun aing moal kaluar talak tapi caroge mah bu tong boboraah serius cacak-cacak heureuy dor siaman tong ka inung maneh talak hiji. Nah, siapa gitu patut ada artis juga inung maneh batin nyaruakeun bojo jeung inungna sedangkan pangkat inungna teh haram keur urang sebagai lalaki, sebagai minantuna. Pamajikan diharamkeun eta disaruakeun jeung mitoha awewe. Aduh eta ge geus tau. Nyeun status ka mana mah? Aya wae ayeuna mah lah keur ngadeuda eh pamajikan ka mana dibalikeun cenah ka kolotna eta ge sarua. Sarua jeung teu boga pamaji talak hiji keneh eta ge geus sabaraha kali pa urang heureuy kitu cacak-cacak heureuy salaki mah bisa turun talak eta kade makana ibu pamancing ka salaki teh seutik-seutik ngambeut seutik-seutik ngagleneng komo lamun geus kapancing aya masalah baheula geus 20-30 taun da sok disebut-sebut ibu-ibu diungkit deui diungkit deui. Tuh, nya da bener. Katingali soalna nu bener sok kitu ka salaki, resep ngungkit mah rada nyengsol tiungna teh jeung warna koneng. Tuh, wios sebut teh kenging dilereskeun tos. Gatos katingal. Komo nu belah ditu mah tuh. Kitu diomekeun. Wios da katingal. Nya. Aduh aing mah, mae batuk mae. Aduh, tah kumaha? Abdurrahman ada bangke ibu keluar di bumi dan siun kapancing siun kapancing menurunkan talak akhirnya terlunta-lunta keluar di bumi gok weh tepang jangan weh tatanu nunju musafir jangan nuduaan ditingali-tingali nah lamun lapar hayang tuang ngangkatkan lengan ngadoa turun di langit tuangan tak sapiring sewa giliran ngadoa sok aina mamanehun abiun ngadoa doi turun doi pas giriran Abdurrahman ada bagcik sana aina bagian saliraun ngadoa Abdurrahman bingung sana aina doa kumaha kumaha etak saur Abdurrahman gusti abdi marumaos teu gaduh doa ngan abdi ngadoa ku doana jalmi-jalmi iya iya anu duaan eta ku kataji mah lapar ngadoa tuangan lungsur ti langit eta mah abdi pas kibu ngadoa kieu Abdurrahman burusut leuwih lobak datang nate singkat cerita ngobrol nah asuna kisana anjeun eta mah leuwih luar biasa eta karomah abdi mah sapiring sewang na ebet ngaburusut lobak kieu justru abdi teh bingung sabingung naon da abdi mah ngadoa teh gusti abdi ngadoa ku doana dua jalmi ieu emang ari maneh cenah kumaha ngadoa ceuk dua jalmi eta aing pernah ngadenge di hiji lemur aya ulama anu kacida sabarna eta dicarekan eta ditongol ku pamajikan beak karet tapi sabarna minta ampun abdi ngadoa ka Gusti Gusti aya ulama di wilayah anu ku sabar ku mulyana Gusti abdi ngemul apa melalui nya tawasul ku anjeuna nyuhunkeun ka Gusti nu Maha Suci burusut reuwas Abdurrahman Adamba da anu disebutkeun eta teh dirina sorangan. Tuh punten punten punten. Ieu hikmahna kumaha? Cacak-cacak nyebutkeun ulama, nyebutkeun doa, apa nyebutkeun nami ulama dilebetkeun kana doa. Gusti ku kamulyaanana ulama anu, kaumal ulama anu, kasolehanana ulama anu, tataan Gusti abdi ngadoa nyuhunkeun ka Gusti nu Maha Suci. Tah kitu. Cacak-cacak nyebutkeun anu soleh. Cacak-cacak nyebutkeun nami ulama ku Allah tos dimulyakeun dikaluarkeun karomahna atuh komo lamun ngamulyakeun ngagungkeun nyebatkeun nami Kanjeng Ro itu kahartos sadayana kahartos kahartos budina kumaha si bapak paling dia kahartos pak tuh alhamdulillah Gusti geus ngalarti geuningan pangabdi loba-loba jeung panyanteuing mata bingung bisi olah terakhir we terakhirnya terakhir wios terakhir bu wios tuh di media nuhun ah nuhun
Yeuh Bu terakhir. Aya Mama Bangkalan, di mana Mama Bangkalan? Madura. Aya santri sumping dijajapkeun ku sepuhna jeung masyarakatna, tatangga-tatanggana. Nitipkeun urang kalih di Mama Bangkalan. Saur Mama Bangkalan singkat cerita ditampi cenah euy ngaji, man wayahna tong balik-balik, tong kebalik, tong hayang balik. Sing betah ngecek urang mah kitu. Wayahna tong balik cenah. Urus wae heula doma sing lalin. Singkat cerita Pak, Ramana sumping deui geus 12 taun sumping deui ka Madura bade nyanak eta urang kali. Singkat cerita ngobrol sareng Mama Bangkalan, Sayeuna Khalil. Di mana ieu teh cenah bapak-bapak ibu teh ngabringkieu ti Kuningan bade naon cenah ka dieu bade nyanak urang kali. Nah kitu. Saha urang kali teh sobari. Lah. Asa can pernah ngawuruk ngaran budak eta? Mama abdi kanjeung gojo bahkan jeung tatangga baraya ngabring ka dieu. Atuh da aing mah can pernah ngawuruk ngaran budak eta salila ieu. Boa meureun sanalain ka dieu nitipkeun ngaji na. Mama ceurik eta kolotna. Heuh da puguh ka dinya nitipkeunana. Tiba-tiba aya santri sumping meureun Rois. Mama asa emut baheula teh aya nu ka dieu. Ngantara ngaos ayeuna teh dileuweung anu ngurus doma, aya ngurus doma. Boa sia meureun eta. Jik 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 atuh cenah teang ka ditu. Bu, dipilari nya teh kurunyung geus japri. 12 tahun teh dicukur-cukur. Koceak teh bapakna, ibuna, mama. Iya sih, meureun kali abdi teh. Aras. Cek Mama Bangka. Ih, ieu keuningan budakna. Dipanggil jang-jang senang geus tadi cal. Ari Ujang cenah saha? Sobari. Ari Ujang naha tara ngaji? Dan seorang mama senang kapungkul. Heu ditarima senang ngaji di dia tong bali. Wayah nawe urus doma sing lalin. Sugan mama tos nyarios doma sing lalin tuh teh. Tos ngangon, tos ngurus, tos ngarit. Buru kan dia senang balik ngaji ente. Alah siap. Sabar halila senang Ujang. Pamit telepat mah 12 tahun. Astagfirullah. Ngurus doma di leuweung 12 tahun lamun ngaji bener masa pinah maka talak jurumiah imriti alfiah katalak ieu teh ngaji salamar-lamar acan alif-alifan geus teu diajarkeun bingung eta Mama Bangkalan hode sami jalmi mama oge atuh kieu we ti abdi mah tong ka uing ngerong heula sanes sawengi keputusanana enjing geus enjing-enjing singkat cerita enjingna kumpul isuk-isuk sabada duha Mama Bangkalan sing horeng tengah peuting lungsur heula ti pasantren ka laut nyiup cai laut samuk sacangkir dicanak isuk-isuk teh bu disogrogkeun tos we kieu atuh cenah keputusanana Ujang ka dieu sok cenah calik kieu we cenah ti amak mah asaan we ieu cenah cai lamun karasana ku salira amis alhamdulillah salira ayeuna tiasa uih sareng Ibu Rama tiasa uih cenah kasep tapi hampura lamun karasana eta cai pangset montong hayang bali montong hayang bali sia dipencit ku aing ayeuna keneh bari nyogrokeun eta bedog Mama Bangkalan sok senajan ilum di ilum eta cai. Bismillah. Lamun amis gerak bal, lamun pangset dipet, untung aing teh dibere cai pangset. Selamat menyaksikan. Bismillah. Kumaha sebenarnya? Karasana, aja mungkin malam ini. Balik lah dan ngesamisan kumasin aja angkarasana pangset mama dipes ges bosan hirup siap inum sekali doi diinum eta sekali doi bismillah kopi hidung ngarekan karuhunnya kain aduh.
RT, RT. Can datang kene ieu udutna. Aduh. RT teu cager-cager ieu elingna ieu. Sakali deui sia inung kumaha karasana. Pak. Pak. Nah, jam sanjeung ku Pak, Pak. Pangsit mama. Kumaha teu mamana pangsit. Inung sia sakali deui. Asih datang. Waktuna minum nih. Nenek. Tong susu. Lah. Lah nyebut susu curiga ya nini-nini. Muslim atau apa tanya dia. Ah, si nini-nini. Ah. Sebab aya kejadian di Garut aya nu maot. Eta pamuda kawin jeung nini-nini. Nah isuk ngajengker. Sing goreng teh nyedot susu nu kadaluarsa. Sieun. PRW geuneuh. PRW. Beakeun teu tanggung jawab sieun jengker. Sieun jengker. Kumaha sieun buruh sieun inum deui sakali deui terakhir ka tilu kalina. Bu punten Pak, eta mah Mas Sobari teu dileueut deui eta cai. Gue di zaman Fir'aun ulu tuludan oge okay, aicai laut mata tepang. Ujang Sobari nuju alit keneh kalakan ngagabrug nyodorkeun mastakana mama. Atuh nama kumaha ari pangset mata pangset mama. Mangga abdi rido mama. Beuteukeun ti korogoro sadaya daya. Oh, kitu hukum leuweuh. Digabrung eta ku mama bangkalan kasir. Bari diusapan Mas Tokat. Geus ngajijeuk aing mah kitu sia. Amis we jeung pangset 12 taun. Geus ngajijeuk aing mah amis we jeung pangset. Top sia aing rido ka maneh eta anu mahalna teh. Beral sia balik tepikeun ilmu agama. Lamun pangset ku sia tepikeun pangset. Lamun pahit usia tepikeun pahit, lamun amis tepikeun amis, mentong wani-wani sia ngarubah jadi amis padahal eta teh pang sanajan balai dina beuheur sanajan bedog dina beuheur, lamun pahit mah tepikeun pahit, lamun make emok haram haram mah teu bisa halal. Gitu kan? Tetap gue kasalah gitu tak sengor jeng molototan menu kitu mepina raka percuma atuh ladang ngaji ladang sholat tahajud jeng udah kaya kasaraki sentak sengor jeng popolotot ken aku udah ditepikan pahit mah pahit gue entong ditepikan am amin tak itu hampura anu taradaik ke masjid anu taradaik sholat hampura hayang asuh ka surga ari sholat hampe sedengken sakabeh amal nempelna dina sol hampura atuh ngabohong hayang asuh ka surga ari sholat hampe emak iya teh kudu ditepikan hampura ibadah oge kudu make el pomukot bahula masuk dina dom ke di masjid. Kuluman wa kuluman bi ghairi ilmin ya malun terus amaluhu amaluhu marduratun latuk balu latuk balu Pak sholat tuh make ilmu nah hampura sujud eta kahalangan ku kopea supaya nu kieu kopea waso. Eta tarana kahalangan atuh dua kali berturut-turut cenah batal. Atuh eta cenah sampurnana wudu teh minimal kudu tepi siku entong kurang tina sasiku sanajan samili kurang eta tina atuh teu sah. Atuh cenah eta wuduna ge teu maca bismillah kudu bismillah heula sun awalna da ceuk Kanjeng Nabi. La wudu'a liman lam yakro bismillah teu sampurna wudu teu sahwudu lamun teu diawalan kubis maka kudu bismillah pake
ilmu. Makana wayah na kudu nga ngaos. Pinuhan abringkeun ka tempat nga ngaji. Hampur aya kudu ditepikeun. Ya. Da Kanjeng Nabi mah agama Islam. Ya, inti nama dan nuduhkeun kana bener, ngalarang kana goreng. Ashabul yamin jeung ashabus simal. Ashabul yamin atau ahli katuhu tapi surgaeun. Ashabus simal pinaraka. Kitu singkat nama agama teh Kanjeng Rasul teh. Da arun diurang mah bingung. Bingung ibu-ibu osok netepan osok. Osok alhamdulillah. Tah eta ashabul yamin. Tapi punten ye ibu-ibu osok nyarekan ka salaki osok. Bingung. Bingung malaikat salat. Osok. Ari ka salaki ye pinarakaeun sok nyarekan di osok. Bingung malaikat. No. Atawa salaki sok lutat polotot ka pamajikan suntak sengon. Ayan kitu aya. Piring sampean. Oh. Kitu da bingung kok masuk tukang usup. Aya sok tukang usup di dieu osok. Aya. Da bingung masuk tukang usup da keur lauk mah masa Allah. Meuli roto. Roto? Meuli tongkol. Meuli esen. Meuli enom kokonengna diaduk teh. Teh di naon? Tuh tukang usup mah apal. Bener. Diemplempleng. Nah. Ari keur pamajikan osok ning kitu kitu diemplempleng tara Bu. Si atuh. Tukang usup langsung asup ka masjid jeung si RT. Sial. Tah eta teh hampura. Bingung malaikat salat osok pinarakaeun osok bingung. Urang gitu teh. Pangasanya. Kumaha tuh Ibu? Singkat ceritana, Mama Bangkalan atus miwarang uih, Mama Sobari langsung uih. Singkat ceritana apa yang terjadi? Barokah. Khidmat kan jadi guru, kan jadi ulama. Ku Allah diwaris perkara anu teu ka harti ku akal. Setiap maca kitab anu can pernah ngaji, jadi kabaca. Noka kitab iyo jadi bisa maca. Kabayang eta rarai rupi guru. Jadi bisa maca. Eta hanya minum juga dibayar. Akhirna Pak hampura. Mama Sobari ti Kuningan gaduh murang kalih atanapi santri opat anu nyongcolang di Jawa Barat jadi wali kabehanana. Gaduh santri Bu, Mama Keresek Garut, Mama Banjar, Mama Udang Tasik, Mama Cimangu Tasik. Mama Cimangu Tasik gaduh murid anu gentur. Karomahna anu gentur Bu ngalungkeun kalapa. Nung ka warung. Dikitetah. Harita keneh langsung bertunas, langsung tumbuh tetetetetetetet, langsung bisa langsung jantung harita keneh langsung tebuahan kalapaan. Mana sedangkan guru na anu gentur teh Mama Tobri di Cimangu Tasik. Mama Cimangu Tasik Mama Tobri teh ngaosna di Mama Sobari. Mama Sobari teh ngaos 12 tahun teh diuruk salamar-lamar acan. Barokah khidmat kanu jadi guru tepikeun dimulyakeun anak itu. Komo atuh ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Roh. Angkat pandangan sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun lahir jeung batin. Amin. Atuh urang kali urang sadayana yeuh sing dicageur-bageurkeun. Amin. Sing dibagjakeun. Amin. Nya sing sukses. Amin. Atuh si bapa sing sarua sing cageur ba. Atuh sanajan bae anu rarasep kuseup oge paduli teh teuing sing penting sing loba hasilna. Amin. Amin. Ah, ditu hasil memontong bali. Kitu tah. Amin. Ayeuna urang tolak bala mah kieu Bu. Angkat sadayana paling itu. Mun si bapa nu caket pintu teh kayaknya bakayut, Pak.
pelanggaran, angkat sadayana kieu tolak bala mah kieu contohna. Gusti sing ditepihkeun tina musibah. Amin. Ari tolak bala tongtong kieu. Lamun tolak bala kieu sarua jeung menta tolak bang. Contohna Gusti sing ditepihkeun musibah ti dieu. Amin. Gusti sing ditepihkeun tina panyakit. Amin. Kitu tah. Gusti sing ditepihkeun tina cilaka. Amin. Gitu. Ya Gusti, sing ditebihkeun sareng abdi teh tina salingkuh. Amin. Jika itu tah sok angkat. Itu sadayana angkat. Sing luhur. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.